Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khata. Nah, ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika aya aturan menjaga awak wajib mun dicaritakeun farun loba ketika Allah nurunkeun taun, ketika Allah nurunkeun wabah anu kurang katingali di Wuhan tina teu nyaho jadi nyaho tak kalembur Wuhan gara-gara taun, gara-gara corona jadi nyaho, masya Allah. Akhirnya orang apal, oh geletak. Kemudian di Amerika, ranking pertama Amerika. Kemudian di Itali, kemudian di berbagai negara, Spanyol. Sabaraha ratus negara, terus orang ke Indonesia. Di Indonesia sebenarnya corona aya teh eueuh sih. Bertanya-tanya nu sabenerna mah aya apa eueuh? Ulah nyangka eueuh sia ditembak we sia. Ya Allah, corona aya di Indonesia, cuman lamun dijelaskan aya dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehana geus siap untuk menjual vaksin ke seluruh dunia, ujung-ujungna mah tujuanana cuma sekedar jualan. Amerika sarua boga deui corona, vaksinna geus dibuat, ngadu. Nu unikna ketika corona tersebut disebar, iya di luar corona buatan manehana. Lamun hayang nyaho Cina sorangan ge kaget, Amerika sorangan ge kaget, berbarengan corona asli ti Gusti Allah, wabah nu asli ti Gusti Allah, nyana ge kaget. Jajieunnan aing mah lain kos kieu tolol sakieu ya. Kunaon aja para rakyat aing. Sebabnya nangis boga vaksinna udah dikorbankan lah, taruhlah beren bangsa 500 atau 1000 atau pada 500-an ribu manusia kaget rah ngadu antara Amerika jeung Cina panjang kadituna kan urusan politik jeung ekonomi moal diteruskan kukula sekedar pembuka. Abeh ngarti urang sebab ngaji teh lamun teu ngarti hese gabahasna. Merabat terus ke Spanyol, corona nu asli. Langsung ke Itali, corona nu asli. Tidak tertangani, hese sama sebab langsung ti Gusti Allah. Nah, ketika ke Indonesia encan aya corona geus lockdown. No problem. Oh masalah emang dititah seperti eta. Dititah lantaran Kangjeng Nabi geus ngejelaskeun annahu kana azaban yab'atsuhullahu ala may yasha. Bukhari ngejelaskan bahwa wabah itu, taun itu adalah merupakan azab, siksa anu diutus ku Allah, ditimbulkan ku Allah, diayakeun ku Allah ala may yasha ka jelema anu dik dikehendaki ku Allah, anu dik disiksa ku Gusti Allah, mayoritas non muslim ditibakan ku Gusti Allah. Diurang ayah ulah kaget ayah walaupun hanya beberapa persen campur maksudnya nu asli jeung non asli masalah seperti etalah. Nah lantaran memang ayah ulah kaget lamun Jakarta di lockdown teu salah menurut agama ikuti aturan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebenaran dikomando ku pemerintah, tanpa dikomando ku pemerintah ge kudu lantaran eta mah hadis Kangjeng Nabi. Cuma makana diteruskan falaisa min abdin, teu aya hiji jelema yaqau taun anu kajadian kena taun fayamkusu fi baladihi ngalokdon cicing di nagarana ulah kamana sobiron tahan uji sabar. Fi riwayatin ukhra li Ahmada
payam kusupi baiti cicing bae di imahna ulah ka mana-mana dititah ku Kangjeng Nabi dititah lain sambarangan. Nah maka lamun memang terjadi kemudian orang ngalokdown ila kana mislu ajri syahid lamun paeh sarua jeung jelema nu maot syahid eta dibahas kan ku Imam Qurtubi, dibahas kan ku Imam Al-Hafiz Al-Asqalani, Ibnu Hajar, kabeh ngabahas. Pula begitu maca, Masya Allah Karim, kaget dina hadis-hadis anu sering dibaca setiap malam Jumat, malam Salasa, Bukhari dibaca kapanggi. Nah iyalah endek bohong, endek henteu negara unsurna geus kapanggi kan ku urang urusan negara. Tetapi urusan corona tetap kudu hati-hati, sebab wake urusanana terjadi kematian walaupun di luar negeri. Allah untuk menutup kemungkinan bisa nurunkan ke Indonesia gara-gara kiainya ceramah baik. Maksudnya ceramah gak lain sembarangan cara kijamalnya nama setengah ikhlas. Gara-gara kifudoli jadi kos kieu tah. Nah, jadi tenang. Orang tetap kudu hati-hati. Maka ketika kamari di lockdown Jakarta, sababaraha tokoh agama, sababaraha DKM Jakarta datang ke kaula, bagaimana ini Kiai dan bagaimana? Ikuti. Ini bagaimana? Masa enggak ada? Baca ke hadisnya, karaknya ngerti. Oh iya, tenang aja, ikuti, nggak usah takut. Sebab dikondisikan oleh pemerintah, pengkondisian naga luar biasa. Sekolah libur pan pohara eta ngaliburkan sekolah nasional, Masya Allah. Kantor libur, kemudian gilir libur lah libur loba nu dilibur-liburkeun. Nah ikuti heula, ikuti. Kemudian kula kontak ke Habib Lutfi gua, Habib ikuti aja sarua, sebab urusan anak aya walaupun sababaraha persen. Maksud ikuti teh kumaha? Ikuti aturan Kangjeng Nabi. Ketika orang cicing di nu aya wabah ulah keluar, haram keluar. Ketika orang cicing di daerah anu henteu aya wabah ulah ka mana cicing di dinya. Sebab wabah ieu siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Per detik ieu kakarak penurunan SPBU. Geus kumaha aing geus lu ngomong. Sok kasurupan geus ya. Dicabut. Nah, ieu kan model di Indonesia mah. Kumaha modelanana? Modelanana kan bisa isuk eureun. Engke aya deui, isuk aya deui. Masa wabah kos kitu? Tetapi seperti etalah keayaan, ikutilah, gak masalah. Ya ikir cerita keaslian penyakit, ikuti aturan anda. Maka karena memang wabah itu aya, kula geus leuwih ti heula di dieu ngaji libur paling awal keur embung ngaji. Diliburkeun kan ngaji. Kemudian gitu naon ngaranna Jumat libur, tarawih libur, tinggal masyarakat pun kiai aing mantap juga. Libur kabeh. Nah iya kan caritana lain libur, cuma sekedar teknis supaya orang mamana ulah datang ka dieu sebab penumpukan Jumat. Maka Jumat diliburkan lain libur supaya orang lain tidak masuk ke Cilongok. Teknik apa? Abu Nawas. Ya alhamdulillah akhirnya aman. Nah menyikapi tentang wabah tetap kudu hati-hati walaupun orang bertanya-tanya aya eueuh. Sebab informasinya orang kan teu jelas. Ketika orang ngadaikeun pemerintah aya, ketika orang ngadaikeun dari seseorang polisi bawa aya bawa cak polisi teteh. Ketika orang ada gitu TNI gak ada lah pokoknya.
Urang ngadaikeun dokter, kula kan memantau dokter lain sekedar dokter di Indonesia. Saya memantau dokter di Inggris, dokter di Jerman, dokter di Singapura. Memantau insya Allah. Kemudian dokter diurang sarua bae. Dokter sababaraha dokter gak ada sebenarnya di Indonesia mah cak dokter. Cak anu hiji deui wah ada itu. Dokter bae ge kebingungan komo urang. Duh jelas mah. Ketika seperti eta urang kula mah sok inget ka Abu Nawas bae jelema duaan beungeutna akur jasa awakna akur kulitna akur sagalan akur lamun teu nyaho mah mun teu nyaho akur bae kembar ngan nu hiji tukang ngabohong nu hiji bener nu hiji mah benerna bohong bae nu hiji mah bener bae bohongna. Nah ketika Abu Nawas jeung para kancana di jalan kebingungan itu orang jalan ke mana cenah ieu nu benerna dek menuju satu tempat kebeneran tah deukeut tah di imah anu kembar tadi nu kembar tadi bebe Abu Nawas di dia anu kembar kan nu hiji bohong nu hiji bener bae tah coba orang nanyakeun atuh kumaha nanyana cek eta nanyana kanu mana cek Abu Nawas je ayeuna nanya kanu bener urang besi nu bohong nanya nu beja beungeut tah akur kulit tah akur hese tah ieu kan kos di Indonesia ku ari urang kembaran nanya ka mana hese urang nanya ka bupati lagi geus make kieu selama lagi bupati geus mung kieu bae iya gubernur kieu selama ndek kumaha ndek nanya ka saha yeuh ya wal bisa jo ndek nanya urang ka polisi nage jangan ketika kurang Pak gitu ya boleh aja lah ini sebenarnya ada nggak saya juga nggak tahu sia nah iya kan kembaran karena nah ketika kembaran gitu ulah ditanya cek Abu Nawas masih keliru orang iya untuk menentukan kumaha Abu Nawas menentukan sikap orang jalan ke mana aya di diri orang ente cenah tanya apa mal beres nanya ke kembaran kos gitu mal beres nanya kanu bener bonusnya pohon nanya kanu bohong berarti bener aja orang kumaha aya di diri orang cek Abu Nawas carana kumaha ngajegang geus ngajegang cekel peler gede sabulan sial Abu Nawas mah nah gedean belah katuh berarti ka katuh lamun gedean ka kenca berarti wah kenca aya cekel peler sia teu beres Abu Nawas mah tetapi mau diteruskan eta bermakna tinggi sebenarnya Masya Allah aya filosofisna lantaran gede sabelah itu sambarang siapa sok seuri heran lamun urang gede sabelah masalah lamun awewe gede sabelah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah menyikapi tentang wabah tetap urang kudu hati-hati apapun yang terjadi ikuti aturan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ketika di lockdown malah ulama dek usul ke bupati usul ke gubernur tambah deh 2 bulan deh lockdown minta ditambah permasalahan anak tempat rekreasi sepi Karangbolong nu biasa dikunjungi kurang sepatan kuarin teh nu biasa dikunjungi ku urang Cikupa alhamdulillah sepi Karangbolong termasuk tempat rekreasi nu sejen kosong sepi hotel sepi terus alhamdulillah kan lain sekedar hotel masjid sepi alhamdulillah maka teu aya kabingung menyikapi tentang corona bingungna sebab lawan ayat tek ti Kangjeng Nabi urang maot ku corona mislu ajri syahid atau urang paeh keur beujeuhna di lembur orang kayak corona terkena corona orang sarua mislu ajri syahid atau di negara orang padahal mah di negara orang mah zonanya hijau tapi orang maut saat wabah datang mislu ajri syahid Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani ngejelaskan seperti eta nah anu mantak di corona-coronakeun ya kan Habib Rozak tadi batuk corona ya. Ya, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kula
menjelang Ramadan rek penutupan pengajian, minta izin ke gubernur WH termasuk Bapak Bupati, minta izin untuk penutupan pengajian akan membahas seputar wabah. Kalau ada yang mati, bagaimana cara mengurus mayit yang kena wabah, nyalateun kumaha, mandian kumaha, mungkus kumaha, kemudian ngubur kumaha, kan geus diatur. Lamun Kangjeng Nabi geus kainstruksikeun seperti eta, berarti kaifiat-kaifiatna geus diatur. Nah, kula minta Pak Gubernur, Cik Gubernur, waduh ini bahaya, jadi izinan kujan. Padahal kula udah kejelaskan tentang seputar korna, ulah datang ka suudzon. Sampai saat ayeuna kiai jeung kiai bentrok. Gosok mah cenah salat-salat bae sieun ka corona. Yes ya, lamun kena ka corona sih mau disalateun sia ku aing. Ngomong doang sacayut sia. Tah urang sikap